Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum. Nyangakeun. Banjir getih di mumunggang pasir. Biasana Superman. Kamari teh kanca parantos dugi ka Jereg Sutajaya mundur lantaran pereupna kabendung ku hiji kakuatan nu wedelna teu beda we ti benteng wajah. Dugi kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Montong wa gede hati saria. Sutajaya nyorowok bergerelat we manehna nyampeuk. Sedangkan gempuran pereupna terus-terusan ngadius ngagempurkeun jurus gelap sayuta. Montong kalah pacatrek Sutajaya. Arya ngahuakeun bari ngagentak ngawangun deui gerakan Saptagiri. Tapi sakali ieu mah Sutajaya teu gampang-gampang bisa digadabah. Barang mireungeuh lawana deuk ngahadangkeun deui dampaleungeunna, manehna ngagentak kajolelat ka beulah kenca. Rokaya gerakan nimris nu diwangun ku Sukatuhu Arya geus ngahlang manten kagigir. Cekuk teu salah deui nyayang kana kekemplong Sutajaya anu beulah katuhu. Aduh, manehna nepi ka ngagero bari badana nyangeyeng. Sabot kitu ngagentak Arya malik. Teu handap rahdeui sabrut bae Arya nyusul tepus ku gempuran jurus runcang jagat. Duk ngahancak puceuli jeung careham. Sutajaya ngagerung bari badana kontan ngagadebut. Cek kaula oge ari teu parurun mah montong dipaksakeun Sutajaya. Arya ngeyehkeun lawan. Aduh, montong mah kangeunah seuri si Arya. Sutajaya namalang bari korejat we manehna hudang deui. Beungeut euceuy mata beureum bari huntuna kekerot. Teu beda we ti beurit nyagetan bilik. Nafsu kapegung amarah teu bisa budal. Lantaran lawana teh tangguh teu gampang-gampang bisa diragragkeun. Kalah kamanehanana sorangan nu ngajurah roh. Deuk teu ngeunah seuri kumaha Sutajaya. Neuleuh andika kolot-kolot ngadon gugulin palan atuh. Gugulingan dina taneuh kaos bolon. Arya ngaheh deui. Pok-pokanana bener-bener mata lungleng katulangan anu ngadengekeun. Iblis ya, bebekeun ku aing cacepek eta. Pok-pokan Sutajaya beuki ngacaprak. Pangaruh nafsuna nu geus teu bisa dikadalikeun deui. Minangka jawabanana teu antap parah deui sabrut we. Arya ngadiuskeun pereupna. Lantaran hayang buru-buru kalaksanakeun males pati kanu jadi bapa. Sutajaya teu perlu loba-loba dibawa ngadongeng. Alah, montong ngarobokan tingkah si Arya. Sutajaya nyorowok deui. Tilak. Manehna ngepeskeun gempuran peureub. Bari jeung eta saberhut Sutajaya males naraja ngasupkeun jurus gelap sayuta. Deuk ngabantur iga burung. Tapi Arya rikat naker ngalegot dina gerakan orai gibug. Bareng jeung eta rikat leun katuhuna ditilepkeun. Tuh, teu salah deui nyatok kana gadona. Geus kitu, hiu
tenggelan babad alas nu diwangun kulengan kenca dihembatkeun ngabarengan jeung ngagilekna badana kabelah katuhu. Teu salah deui. Cedak ngahancap punduk. Sutajaya ngagerung bari badana meh-mehan ti kusruk. Tapi da puguh ari daya tahanna mah cukup beunang diandelkeun. Bari hojahna teu kurang-kurang harita keneh oge. Ngagentak nyerong atuhu bari narik suka tuhuna ka tukang pikeun magahan kuda-kudana. Dan parah deui sablut pereupna nyodok ka hareup. Ngan bae Arya tetela teu bisa dipacikeun kitu bae. Badana ngagentak mundur bari sateka pola deuk newak pigelang lawan. Orokaya Sutajaya ngagentak ngajorelat kagigir bari nyamberkeun dampal sukuna deuk ngecedak pinjurang lawan. Tapi Arya cukup ringeus. Seret sukana ditarik ka tukang robah kuda-kuda bari nyamberkeun jurus pancatunggal deuk nganca beheung. Nu tumrapna ka Sutajaya ngagentak malik ka belah katuhu ngabarengan ngasupkeun sukencana ka hareup. Kuriba pigelang leun Arya nu deuk ngoromeoh beheungna teh beunang ditewak. Dek ku Sutajaya dicentok satakar kebek bari disampakeun tuurna nu teu salah deui ngegeduk ngebeset hulu angeun Arya. Arya teu wudu nepi ka ngahanju. Terusna ngagerung bari panona ngaburileng ka luhur. Sedengkeun kaayaan awakna ngajongkeng ka tukang. Hehehe. Ojor si ayeuna Maria. Sutajaya ngahehe bersebut nyusul tepus ku jurus gelap sayuta. Angkehanana geus pasti yen nu jadi lawanna teh ayeuna mah moal bisa menyat deui. Tapi lain ge mulid paraksa bumi. Lamun manen harita kudu ngababatang. Harita ge bareng kumanehna cukup kanyahoan yen Sutajaya keur nyebrutkeun pereupna. Kalawan sakirat naker Arya ngagilirkeun badana ka belah katuhu. Sajalan jeung suku katuhuna nu ditarik ka tukang. Los bae. Gemburan pereup Sutajaya ngan ukur bisa ngahanca angin. Malah tumerapna ka manehna jadi namah-namah matak cilaka. Lantaran teu beda we tinu nyuguhkeun iga burungna nu ebreh taya aling-alingna. Nu tumerapna ka Arya geus teu talangke deui. Dius bae nyebrutkeun jurus runcang jagat. Jebrot. Teu salah deui ngahanca sasaran. Sutajaya ngagerung kabentur iga burungna. Badana ngajengkang sedengkeun kuda-kudana pajengjar. Bari satekah pola ngajaga kasaimbangan badana supaya ulah nepi ka ngagebut. Sabot kitu Arya ngagentak mancokeun tuurna nu dibarengan ku tenggelan babad alas. Tuh tur Arya awor jeung kekemplong. Cedak disusul ku tenggelan dampaleungeun ngahancap punduk. Deui Sutajaya ngagerung bari badana langsung ngagedebut nangkuban. Ayo geura budi deui Sutajaya. Arya nyorowok bari ngajega. Teu terus ngayakeun panarajang. Seolah-olah nu mere kasempetan ka Sutajaya supaya hudang deui. Moal tong wakat arabu si Arya. Sutajaya nembal bari ngagentak manehna gurinjal. Tetela daya tahanna mah masih keneh gembleng. Recelek gedeg manehna langtung. Teu tatap pasti deui. Ujug-ujug sabrut we. Manehna miheulaan narajang ngegempurkeun jurus Gunung Urug. Lain deui hebatna. Memeh nepi kana sasaran oge. Angin sambaranana geus ting hariuk ngoyageun baju kampret Arya. Tah, kitu mah laki Sutajaya. Arya nyorowok bercorelat we manehna jingkrak kagigir. Tapi tacan ge ngawangun kuda-kuda, Sutajaya geus ngagilek manten sarta terus nyereudeg bari ngaheumbatkeun tenggelan bobot 1000 deuk ngahanca hulu. Sarta nu tumrapna ka Arya ngan ukur kaburu ngalolepkeun badana we. Bari paparahna mah deuk ngagilek malik pikeun ngababadkeun dampaleungeunna kana bincurang lawan. Ngan bae manehna kapilan gerak. Suku Sutajaya geus ngajengkat manten. Menjalkeun tuurna. Cedak. Teu salah di ngajebot kana pucil Arya. Sebab kitu tenggelan bobot 1000 terus nyuruntul ka handap. Cedak. Teu salah deui ngahanca sirah Arya.
Arya nepi ka ngaharekeng nahan ka nyeri. Tapi sanajan kitu, ari perep katuhuna mah rekat nyebrut ka gigir. Duh, nunjal pisan kana beteungna. Sutajaya ngabarengan ngagerung, bari badana ngajaregjeg ka tukang. Kanca dangu pihakna Aki Tirtaguna. Lain deui ting sareblakna barang mireungeuh Arya kabeunangan sirahna. Ku ngadenge sorana oge geus matak paur. Ngarasa hariwang, sok sieun Arya bejad sirahna. Ngan barang mireungeuh Sutajaya ngajaregjeg mundur bari ngagerung. Hatena rada regreg oge. Komo barang mireungeuh Arya harita keneh oge geus bisa nyelegedeg deui. Sarerea ting rarenghap nerik napas panjang. Ngarasa atoh dumeh yakin Arya teu nanaon. Ngajaan harita katembongna rada dadalig degan. Ku kitu teh mah teungeulan bobot 1000 teh lain deui hebatna. Kurang-kurangna mah matak ngabejadkeun sirah. Kanca dangu sadayana sedengkeun Sutajaya nu memangna ngarandapan mamala nu teu sakumaparnana. Barang mireungeuh Arya dadalig degan teh teu miceun tempo saak bae manehna miheulaan narajang. Maksudna deuk ngagempurkeun deui teunggelanana dipindo mah geus tangtu lawanna teh moal bisa menyat deui. Kanca dangu sadayana tapi Arya nu memang bener ngagetkeun pihak lawan. Najan manehna masih keneh lungleng. Tapi ari daya ingetanana mah tacan leungit. Begituna barang manehna mireungeuh Sutajaya nyuruntul bari deuk ngagempurkeun deui teunggelanana. Manehna ngagentak ngareundeuk bari ngiserkeun kuda-kudana ka beulah kenca. Spreut. Sodokanana deuk ngahanca iga burung. Ngan Sutajaya oge teu cileur. Ngarasa yen panarajangna bakal gagal. Bari jeung manehna sorangan keur diancam iga burungna. Ngagentak manehna luncat ka gigir. Yu, teungeulan bobot 1000 deuk ngahanca pigelang lawan. Rokaya Arya oge cingeusna mah teu eleh geleng. Ngagentak manehna narik di leungeunna. Disangkana ku Sutajaya mah tangtu Arya teh bakal terus ngajaul ka tukang atawa bakal ngolebat ka gigir pindah tempat. Tapi lain deui Sutajaya ngaranjugna lantaran Arya kalah terus maju ngangtrodkeun badanna ka hareup. Disangkana ku Sutajaya mah tangtu Arya teh bakal terus ngajaul ka tukang atawa bakal ngolebat ka gigir pindah tempat. Tapi lain deui Sutajaya ngaranjugna lantaran Arya kalah terus maju ngangtrodkeun badanna ka hareup. Geus kitu kilap nyerong bari majukeun suku kencana. Ngabarungan gerakna leungeun katuhu nu ditilepkeun sina Masekon. Teu anta parah deui cetruk bae nyatok gado. Nu karasana ku Sutajaya lumayan asa nyengsol. Bareng jenggal ngakna sirah Sutajaya gempuran dengan kenca Arya dina jurus Pancatunggal. Ringkat nakar ngadius nyusul tepus. Ceres. Dua ramu Arya teu sirikna ngabelebes ngahanca beheung Sutajaya. Geus kitu cedak dadana ditembrag ku peureup katuhu nu cikeneh mentas nyatok gado. Toba. Akhirna Sutajaya ngoceak bari badana ngegedebut nang karak bengkang. Kanca dangu mireungeuh nu jadi dulur sapaguruan ngababengkang. Bari tina beheungna ngabarbaikeun getih. Paparahna mah Surabonang deuk ngagajleng makalangan. Tapi ngadadak ngarengkog lantaran kabur ngadenge gorowokna Arya. Ye, nu sejen mah teu perlu turut campur. Lantaran ieu teh samata-mata urusan kaula jeung pribadina Sutajaya. Pokna bari ngareret ka Bahladuni. Urusan cenah perkara naon? Ki Arya. Bahladuni nanyakeun.
tina perkara patina Bapak kaula nuges nyata-nyata dipateni ku Sutajaya. Arya ngagantawang. Oh, jadi satuluna pikara pedanika teh kumaha ayeuna? Bahla duni nanyakeun deui. Sutajaya deuk ditagih pati, nyumponan, cacandran, hutang uyah bayar uyah, hutang pati bayar pati. Jelas. Oh, lamun aya nu deuk andon suka bebela kaki Sutajaya. Nya teu naon. Tapi mangke dago heula di mana kaula geus rengse nagih pati Bapak kaula. Kaula mah terumasa geus maehan. Terumasa Ki Arya. Sutajaya maksakeun nyarita bari humarurung. Sebelum mungkir Sutajaya. Andika teh geus yakin anu mateni Bapak kaula di Cigalontang. Arya nyentak. Alah, kumaha cenah si Arya teh. Make hayuh dibawa ngadongeng heula. Anggur mah geura buru-buru podaran. Sudira nu harita keur ngadempes nempokeun. Ngagerentes di jero hatena. Cileungna ebreh, manehna bangun nu ngandung kasieun anu pohara. Demi Allah. Demi Allah Ki Arya, kaula mah teu rumasa kungsi maehan. Sutajaya keukeuh. Ari di Cigalontang. Teu rumasa Arya. Ninjak eta can ke Cigalontang teh. Nah, geus di mana tuh? Di patenina Bapak kaula. Nah saha tuh Bapak Andika teh Arya. Sakali deui, demi Allah, kaula teu rumasa geus maehan papada kaula. Sutajaya sumpah deui. Bah Musanib, jenatna Bapak kaula, cingpok, deuk mungkir deui. Musanib nu bojona, urang Ciawi. Nya, bener. Pan eta nu dipateni teh ku Andika. Aduh, cilaka kayak kieu mah. Sudira nu harita tetep kadempes di Nubala. Teu sirikna ngorejat. Beristrat we, manehna mesat pesobalatina. Langsung ku manehna dilempageun ka Sutajaya nu harita keur nangkara keneh. Arya lain deui ngarasa kagetna. Puguh ku manehna kadeuleu borelakna. Jerat manehna luncat nyamber Pesobalati nu keur nyerepet ngajojo Sutajaya. Kerebal beunang pisan gagangna. Nu sejen nya kitu keneh. Pada ngarasa kaget. Bari tinggal ieu kapalebah ngablesatna Pesobalati. Bari masing-masing hatena geus tege. Yen aya jalma nyamuni nu aya maksudna mateni ka Sutajaya. Kakara oge Arya deuk ngajorelat pikeun newah boga gawe. Geus kapiheulaan ku anggana ngablesat ngagurakeun gerakan kidang kancana. Sedengkeun Sudira sanggeusna nenggorkeun Pesobalati teh ya terus bae tuturubun ka lebak. Gogorobasan teu beda we ti begu. Tapi gerakan anggana lain ungkul-ungkulaneun. Sakicep oge manehna geus hasil newak Sudira diceret ku peteuyanana. Montong ganggu kaula. Kaula mah teu ngabogaan maksud goreng ke pihak Andika. Sudira satekah pola ngepeskeun panyerek anggana. Tapi lapur teu daekeun lesot-lesot. Nya, tapi naon maksudna? Nu matak Andika ilu biung kana urusan batur. Anggana nanyakeun, "Sidik, ieu jalma teh teu wawuh." Maksud kaula mah kasih Sutajaya. Sudira bari keukeuh narejal. Teu daekeun ngalawan lantaran manehna geus cukup menang beja ti Arya yen nu ngaranna anggana teh lain bantrak-bantrakeun. Nya deuk naon? Deuk dipateni. Lantaran manehna teh musuh kaula.
Nah atuh bet ngabongohan. Oge nah Andika teu nempo yen Sutajaya teh keur aya nu nyang hareupan. Ayeuna mah dabongan Andika sasatna geus migawe salah. Hayu milu heula jeung kaula. Nyaritana kitu teh terus bae Sudira diseret dibawa ka tempat galungan. Ari rong heap teh torojol tinu bala. Kabeh panon teu sirikna manco nempokeun. Bogo we pikeun Arya mah lain deui ngaranjugna. Pertela ngemang boled nu diseret ku anggana teh pamana pribadi. Nu oge bisa dianggap geus jadi bapak kukutna. Ai Mamang. Arya ngariuk kaget bari ngagentak nyamperkeun ka Sudira. Saha ieu teh Arya? Anggana oge teu kurang-kurang kagetna. Paman kuring ti Ciawi nya anjeunna ngukut kuring ti leuretik teh. Arya ngajelaskeun. Aduh, hapunten atuh Mamang. Anggana kontan minta dihampura ka Sudira. Dumeh tadi manehna teh terus we diseret teu beda ti sakitan. Sanes, nah geuning Mamang teh bet angkat ka dieu. Arya can leungit kagetna. Melangkah hidup. Sudira nembalan launan. Manehna nonggongan Sutajaya bangun nusieun ka tempo beungeutna. Sanes Mamang. Laras ieu Sutajaya teh. Arya nanyakeun. Aya hadena ku hadirna pamana teh. Ku manehna deuk dilawungkeun. Nya. Salah hidup lah. Maki jeung dibawa ngadongeng heula atuh. Sudira sari-sari nu ngaweleh. Siga Ki Sudira ti Ciawi teh. Sutajaya nu harita geus diuk nanyakeun bari ngareret ka Sudira nu harita tetep nonggongan. Nya, cing Andika terek tetep mungkir. Geuning nyaho ka paman kaula geus tang tu meureun ka bapak kaula oge nyaho. Kekelanan Arya. Bener ngaran bapak Andika teh Musanib. Sutajaya kana nanyakeun. Nya. Cobi Mamang mayun ka dieu. Eta geura. Tah Sutajaya teh mungkir. Saterusna Arya nyarita ka pamana ditanyang hareup. Tapi matak teu kahartina teh Sudira kalah cicing. Ulah boro-boro nyang hareup. Nembalan ge henteu. Anggur sirahna we jadi ngaheluk semu-semu nu ngaharuk. Arya keun bae Sudira mah montong diganggu. Anggur ka dieu sing deukeut. Sutajaya nyarita ka Arya bari leungeunna gupuy gapai kawas nu hayang nyekel. Rumasa ayeuna mah Sutajaya. Arya pok-pokan ada tetep heuras. Rog kahareupeun Sutajaya. Bener we Sutajaya ngarawak kana leungeun. Ngan gancang ku Arya dikepeskeun. Kelanan Arya. Jadi benernya Ki Sudira teh paman Andika. Nya. Adina inung Andika merenya. Nya. Arya nembalanana tetep pondok heureut. Bari hatena mimiti kaget. Lantaran Sutajaya teh kalah ka tetelepek. Kieu Arya. Nu ngaranna Musanib teh sanyana mah kaula pribadi. Baheula kungsi ngumara di Ciawi. Ngabogaan bojo ka Nyi Esih lanceukna Ki Sudira. Montong ngaco Sutajaya. Arya nyentak ret manehna ka Sudira nu beuki ngahruk teu beda we ti bueuk meunang mabuk. Henteu teu ngaco. Teu ngaco teuing Arya. Sutajaya bari neuteup sedeng cipanona geus mimiti ngagarenang.
Da maesi mah inung kaula. Percaya Arya. Tapi nungaran musanib teh sanyana mah kaula pribadi. Baheula waktu kaula ninggalkeun Ciawi. Anak kaula lalaki nungan hiji-hijina leutik keneh naker. Jadi mun bener Andika teh anak Nyi Esi. Memang teu salah. Bapak Andika teh ngaranna Musanib. Ari Musanib teh nya kaula pribadi. Bisi teu percaya mah. Gerahek tanyakeun ka paman hidup ke Sudira. Geuning kitu Mamang. Laras teh Arya kontan mali ka Sudira. Pananyana pinuh kakaget. Memang teu salah Arya. Sutajaya teh sanyana mah Musanib. Sudira ngawarun lalaunan. Tetep we manehna mah ngeluk. Teu wanieun melong beungeut Arya. Ari Bapak abdi Arya nanyana sewot. Nya Musanib atau Sutajaya. Kersaning pangeran geus teu bisa disumput salindungkeun deui. Abah, duh. Hapunten abdi Abah, hapunten. Arya kontan ngoceah bari malih ka Sutajaya. Sarta tanta parahdi gabrug we manehna ngarontok. Terus nyuuh kana lahunan Sutajaya. Bari nyegruk mudalkeun Cimata. Dihampura pisan jalu. Sabalikna Abah kudu dihampura ku hidup. Tahun-tahun Abah teh nyeri ka indung hidup. Paribasa dikungkung teu diaur, dicangcang teu diparaban. Kanu jadi anaknya kitu keneh. Nya eta buktina ka hidup. Rumasa Abah teh tahun-tahun nambelarkeun. Sutajaya bari ngusapan sirah Arya. Jadi tanah di barung kumrubut Cipanon ngabaseuhan sirah Arya nu tetep nyuuh kana lahunanana. Kanca dangu sadayana. Sajongjongan mah kaayaan di lemah putih teh ngadadak jempling. Daya deui nu kadenge iwalti sora ing hakna nu ngumbar Cimata. Pihak Aki Tirtaguna ngan bati ngahulang. Yang hareupan hiji kajadian nu teu disangka-sangka ti samemehna. Pihak Bahladuni nya kitu keneh. Maranehanana ukur ting jarantang nempokeun. Bari rasa bingungna mah geus mimiti ting torojol. Mikiran kaayaan Sutajaya nah kumaha tungtungna. Nah deuk tetep bakal milu deui ka lemah neundeut atawa bakal terus biluk ka pihakna Aki Tirtaguna. Ngan barang geus rada lila gorowok teh. Baladuni nyorowok ditujukeun ka Aki Tirtaguna. Sorana teu wudu manehan aruan. Binuhan lelowok mumunggang pasir putih. Tirtaguna, lantaran akhirna kieu jadina. Ieu perkara teh urang eureunan we saheulana. Kumaha? Pihak Andika satuju? Pokna bari panona mureleng kaditu ka dieu. Ari ceuk pamanggih kaula mah Kiladuni. Montong ting saheulaanan. Urang saterusna bae eureunan. Ageding taya untungna riributan teh. Buktina mah kalah ka matak manjangkeun mamala nu lain leutik-leutik. Aki Tirtaguna nemalan dieusi ku pangajak malar ngarengsekeun mumusuhan. Kitunya kahayang Andika teh. Hanya bisa bae cerita, tapi kudu aya syaratna. Naon itu syaratna teh Kiladuni? Wah, teu bangga.
Teu bangga cerita guna. Jaeta jalma nu kungsi ngabuntungan ki Surabonang kudu daek dibuntungan deui leungeuna semet sikuna. Baheula duni bari ngagiler ka anggana. Salah atuh ari kitu mah Kiladuni. Keur naon deuk direngsekeun ari kudu kitu jalana mah. Aki Tirtaguna teu nya tujuan. Ulah boro-boro jalma nu geus ngabogaan pamilih. Dalah bolon nu masih keneh nongtot leho oge geus tangtu moal daekeun. Heuh Cuk Andika salah teh Tirta. Tapi ceuk kaula mah kitu tah kuduna. Teu bisa Kiladuni. Saeutik oge kaula teu satuju. Aki Tirtaguna ngajawab tandes. Ada kitu mah. Kapaksa we ieu pasendatan teh. Moal bisa direngsekeun. Bage kaharep urang tuluykeun deui. Ayeuna mah kapaksa urang tunda. Lantaran kaula perlu badami jeung Sutajaya. Baheula Duni bari ngareret ka Sutajaya. Nya kumaha karep we atuh. Ari kitu mah kahayang Andika. Kaula mah ngan sakadar ngayunkeun. Suta. Kumaha tah pikarepeun Andika ayeuna ha? Nah deuk milu deui ka kaula. Saterusna baheula Duni nyarita ka Sutajaya nu diukna teu sirikna pagegeye jeung Arya. Tapi geus tembong, pamuluna geus rada seger meusan. Eger mah tatuna teu pati sabaraha, katurug-turug keur meujeuhna kabek ku kabungah. Bisa tepung deui jeung nu jadi anak kalawan dina kaayaan geus sakitu halughug jangkungna. Saena mah Pak Guru pasendatan ieu teh urang lirenan we. Tos weh duwi ka dieu. Sutajaya kalah ka ngajawab nu lain-lain. Montong ngaco Sutajaya. Jawab paneja kaula. Naha maneh teh rek deuk milu deui kalemah neudeut atawa kumaha? Laduni nyentak nu saterusna borongos. Apunten Pak Guru. Abdi teh ngarosono kapun anak. Sutajaya nimbalanana rada gugup. Badak naon? Mun bawa we sakalian kalemah neudeut. Puh. Teu sudi teuing. Kaula kudu milu ka Andika Laduni. Nu nembalan mah Arya bari cumiduh ngebrehkeun ka ceceubna. Kumaha Arya? Montong gagabah deuleu nya cepek teh. Baheula Duni muncereng ka Arya. Jajakan upama seug ngagugu nafsu mah hayang ngrekep nya. Kitu we atuh Pak Guru. Hapunten abdi teu tiasa ngiring deui ka Pak Guru. Sutajaya mere kaputusan. Kitu Sutajaya. Hade. Tapi ti semet ayeuna cabut sesebutan guru ka kami teh. Sangeuk teu. Kami mah ngabogaan murid nu pilu ka musuh. Baheula Duni sorana teu sirikna gagantawangan. Ku kitu teh amarahna jadi kudua ku tilu. Saenggeus kitu mah teu ngalobakeun di pamolah. Baheula Duni langsung we ngajengkat ti hareupeun Aki Tirtaguna. Geus teu luak diuk deui ka tukang. Surabonang ngicilik nuturkeun paneuri. Ditema ku Widarba jeung Daroji. Lempangna maksakeun rumangieung. Pangtukangna Madrawi sarta Ki Gopar. Ngagotong Pagandari nu geus kacida pisan payahna. Sajungna haleutan Baheula Duni arindit. Kaayaan di Lemah Putih tetep jempling. Aki Tirta sapara kanca katut sudira. Blas-blus ka jero imah. Nu kari diburuan ukur ngabayabahna getih. Nu beuki lila beuki garing kasorot ku sinar surya. Alhamdulillah kanca cak.
dicarita urang tunda dihanjuang siang tenden dihandelem sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.